Tanya dong. Hirup di dunia mah jelema teh loba drama. Aya anu ambil beungeut, What? Aya anu miceun beungeut, aya anu loba beungeut, aya oge deui nu teu gableg beungeut. Paledageun. Semangat kawan, maju terus, pantang mundur. Apapun yang terjadi, konten terus. Semangat sampai titik darah penghabisan. What? Paledageun. Mending keneh disebut jelema koret aing mah daripada nginjemkeun duit ka maneh teu dibayar-bayar. Mending keneh leungit babaturan daripada aing leungit duit. Bener teu? Paledageun. Esti, lamun aya nu neangan aing, bejakeun aing keur meuli sayur. Keur curhat ka paria tentang pahitna kahirupan dulur. Paledageun tak sia. Misteri anu acan pernah kapecahkeun nepi ka ayeuna tentang nukeran duit. Yeuh nya dengekeun. Cek, yeuh. Ada nukeran artos. Ah, eueuh ah. Nya, cek urang ge moal dibere, tapi kudu kieu yeuh carana. Cek, naon? Eser permen. Sok. Iya sabaraha, Cek? Seribu. Oh iya acisna. Doangan. Tuh kan cek urang ge misteri yang belum terpecahkan. Nukeran eueuh meuli 1000 mah dibere. Kumaha teuh? Bener sarua di dunya aku. Dengekeun Besti. Ari sarua butuh mah tong loba ngomong. Da angger aya nanaon mah sia teh jeung nu deket. Moal jeung nu jauh bagong. Paledageun tak usia. Saganteng-gantengna lalaki, sagagah-gagahna lalaki, angger we geus kawin mah teu jauh cigah tuyul. Poting disusuan, beurang ngala duit, sanes kitu lur. Sia mah ari aya pangabutuh ka aing ngadeukeutan, ari geus eueuh pangabutuh sia mah ka aing ngabaeudan. Dasar sia mah butuh teu butuh ka aing teh. Badul sia. Kata-kata yang lieur sama hutang. Bayar atuh babel sia gablek hutang teh. Ai sia teling teu lieur mah ieu. Ari lieur mumu sia mah tapi teu dibayar-bayar. Lamun mung lieur hek bayar. Lalakina atel, awewena araratel. Biarkan mereka baruduk bersama Besti. Paladageun. Satungtung aing teu menta nyatu ka sia, henteu menta duit ka sia, sia dek ngagorengkeun aing, edek ngomongkeun aing, edek nitah jelema saredil ka aing ge, aing mah bodo amat teu rugi bagong. Maneh nu kepo, maneh anu kepanasan, maneh anu osok ngarang cerita, maneh keneh anu merasa tertindas. Ari sia kunaon manah teh Besti? Hudang sare nu dicokot HP. Pamajikan dangdang geus geulis kieu nu ditempo mah HP. Kamodol-modol oge mah mawa HP. Duh Bu, ieu teh nyeri awak teh Kita HP mencetan. Teu kudu ngagul-ngagul dulur beunghar, ai sakirana urang keur sangsara manehna tara aya mah. Agulkeun mah boga dulur sangsara di mana urang keur teu boga manehna selalu aya. Bener teu baraya? Paladageun tah.